Sampurasun. Tepang sono sareng Ibu Ade Indayati dina pengajaran bahasa Sunda Bedaran Kampung Adat kanggo kelas salapan. Mangga ayeuna hidup regepkeun dina ieu video. Kampung Adat Tatar Sunda. Tujuan pengajaran daring kampung adat nyaeta hiji, ngaidentifikasi eusi teks kampung adat. 2. Midangkeun sacara deskriptif lisan atanapi tulisan hasil analisis nitenan kampung adat Sunda. Ayeuna urang lebetkan harti kampung adat. Naon sih ari kampung adat teh? Kampung adat nyaeta hiji kampung anu masih pengkuh nyekel adat cara karuhunna. Bisa ditingali dina adegana kahirupan sapopoe masyarakatna jeung sawatara upacara adat anu maneh dilaksanakeunana. Contoh kampung adat nu aya di Jawa Barat. Hiji, Kampung Naga nu aya di Tasikmalaya. 2, Kampung Urug ayana di Bogor. 3, Kampung Cikondang nu aya di Pangalengan. 4, Kampung Baduy ayana di Banten. Sareng anu kalima, Kampung Ciptagelar nu aya di Sukabumi. Umumna kampung adat teh ngabogaan kabiasaan anu maneh. Di antarana bae. Hiji, nyekel pageuh adat karuhun. 2, wangunan imah masih ngagunakeun bahan nu tradisional. Biasana bahan-bahan ti leuweung. 3, teu meunang aya alat-alat nu modern. 4, ayana acara-acara nu pasti, boh upacara adat atawa upacara sejenna. Nah, saatos hidup ngaregepkeun naon anu dijelaskeun ku Ibu tadi, ayeuna urang lebetkeun evaluasi kampung adat. Nah, jawab patalekan di handap ieu. Hiji, naon nu dimaksud kampung adat? 2, sebutkeun contoh kampung adat nu aya di Jawa Barat. 3, sebutkeun 3 hal nu bisa ngabedakeun hiji kampung adat. Ayeuna urang lebet kana panutup atanapi kacindekan. Kampung adat nyaeta hiji kampung anu masih pengkuh nyekel adat cara karuhunna. Contoh-contoh kampung adat nu aya di Jawa Barat. Hiji, Kampung Naga nu aya di Tasikmalaya. 2, Kampung Urug ayana di Bogor. 3, Kampung Cikondang nu aya di Pangalengan. Umumna kampung adat teh ngabogaan kabiasaan nu maneh. Di antarana bae. Hiji, nyekel pageuh adat karuhun. 2, wangunan imah masih ngagunakeun bahan nu tradisional. Biasana bahan-bahanna ti leuweung. Sakitu atuh nu kapihatur, hatur nuhun. Nembe hidup parantos nonton Bedaran Kampung Adat. Mudah-mudahan sikap disiplin, satuhu, tur mikanyaah alam sabudeureun warga kampung adat tiasa dijadikeun toladan ku hidup sadayana. Sakitu anu kapihatur ti Ibu, tong hilapnya pidamel pancen-pancenna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.